Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pareuman baterai HP-na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun awi, daun gedang ngalana dipartikan manawi kerharudang cobi ngajawab salam sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunda lauk na karamba para bahayam na cecempeh nu dariuk cukup loba hanjakal nu ngajawab salam na tutamat kabe. Belak jati sisi leweng diceboran make cai bisi tadi kerma leweng ajaran sakali deui. Siap? Neng-neng grup ijo lumut ikatan jomlo-jomlo lucu dan imut. Tolong jawab salamnya dengan keras dan kompak. Siap? Semoga yang menjawab salam neng dapat jodoh yang tepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barokah ngajawab salam nuker nyerep penghape mudah-mudahan sing aya kuotaan. Aya nu nyeri cangkeng tuh. Ibu-ibu nu nyeri tuur aya. Tak, etete pangna diuk yang huyar ge, etete kaciri cangkul lain nyeri tuur, astagfirullah. Alhamdulillahilladzi ja'alal awladahumul amanah. Mangsun, cobi efek na dikirangan, untung diehoan. Tutup ehona, tribal diangkat. Alhamdulillahilladzi ja'alal awladahumul amanah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Angkat riba. Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh alladhi la nabiya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala aidan. Ya tadi mana nu rame teh cu? Hah? Oh. Beda acara. Iya mah pengajian eta mah pongdutnya. Naon ari pongdut teh cu? Lain ari pongdutnya jelema ompong genut aja. Tu jadi we poho deui ah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam azibu auladakum ala salasi hisalim qubillah wa qubbi nabiyikum wa qiraatil qur'an. Wa qala aidan man lam yarda bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i
Walam yashkur ala ni'ami falyakhruj min tahti sama'i wal yatlub rabban siwa'i. Al-hadis sanakallahul adim wa sanaku rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil kurang kompak ya rabbil. Semuanya bacakan kalimat taibah dulu sama-sama, biar kita acara diawali dengan kalimat tauhid, dengan kalimat la ilaha. Semuanya la ilaha illallah. Syahadatnya akurat, makrifatnya semakin kuat dengan anak-anak kita di bawah umur pun yang lebih bagus oleh orang tuanya. Awali dengan tanamkan kalimat la ilaha illallah. Sama-sama kita bacakan kalimat taibahna la ilaha illallah, iringi dengan tepakan hadrohna. Cukup aja dengan tepakan tilingtit apa itu tuh darbuk jeung basa terbangan. Yuk, la ilaha illallah ilah ampun atong dikicep-kicep ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimah la ilaha illallah hanya satu. Dari hak wajib di badan hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Acungkan lengan mukatu, angkatkan HP na, cangkan baterai. Semuanya yang pegang HP kaluhurkan, cangkan senter na, cangkan baterai na. Nuta baroga HP, acungkan panangan mukatuhu. Nuta diacungkan berarti barau kelek na. Sokaluhurkan anu gaduh HP cangkeun. Yuk goyangkan tangannya ke kanan dan ke kiri. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah subhanahu. Alhamdulillah pada malam ini kita dapat bertemu, berkumpul, bertemu sama ibu-ibu, bertatap muka sama bapak-bapak.
yang insya Allah pada malam ini hadirlah para pemudi dan para pemuda, para kiai dan para ulama, para ulama, tokoh masyarakat, aparat dek, yang tentu semuanya sama-sama tujuan dari rumah berangkat karena ia tempat hanya lain dan tiada bukan. Satu harapan kita semua ingin mendambakan ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat beserta salam semoga Allah kiranya tetap curah limpahkan kepada paduka alam pemimpin tercinta Habibah termulia, pemimpin yang tak pernah makan selagi melihat umatnya kelaparan, pemimpin yang mampu mengeluarkan umatnya dari alam gelap gulita ke alam yang terang benderang, dari alam jahiliyah kepada alam yang ilmiah, dari alam primitif kepada alam kreatif. Siapa dia? Wahuwa laisa Gabriel Batistuta fi baladi Argentina min Liga Italia wa Liga Eropa, wahuwa laisa hidostatuna ketapi baladi Hiroshima, wahuwa laisa tukul arwana fi bukan empat mata, wahuwa laisa ukut permata sari wa inul daratista, wabung haji Roma Irama yang tetap bergaya di masikal dangdut berdansa, wahuwa laisa Adi Ekabima Genta dan Gita yang dulu pernah menjadi juara KDI 2, lakin kana habibi wa habibana wa nabiyana wa rasulana wa karimina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala ngizinkan ka urang sadayana ruh nabi kita dihadirkan di tengah-tengah kita semua pada malam ini. Amin ya rabbal alamin. Da moal aya urang dieu lamun taya kanjeng nabi, moal aya lamur ieu lamun taya kanjeng nabi, moal aya alam dunia ieu lamun taya kanjeng nabi, moal aya urang sadayana lamun taya kanjeng nabi. Bahkan Allah sebelum menciptakan dunia ini, sejauh mungkin Allah menciptakan dunia ini, ternyata Allah terlebih dahulu menciptakan dulu nurnya nabi kita, nurnya junjungan kita, nurnya Habibah tercinta, Habibah termulia di surga, buktosna nabi kita Nabi Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya ya Rasul. Sama-sama. Semoga kebacaan salam kita kepada Nabi kita, Nabi Muhammad hadir di tengah-tengah kita rahnya. Assalamu alayka ya. Mudah-mudahan urang sadayana urang lembur naon ieu teh ngaranna. Urang Cibungur, khusus kamu Abah anu teu ngicep-ngicep kita tadi melongga abdi. Abah teh sami, Abah oge umat Kangjeung Nabi. Komo Abah mah teu sepuh bakal maot nagetereh Abah teh.
Mudah-mudahan apa engal ka surga tos maot teh. Tepang saran Kangjeng Nabi. Ibu anu keur narora keneh Neng memasih keneh parawan. Ulah mepohokeun kana maot beting Neng heula nu parawan teh heula maot teh. Gening bukas Ustaz Jeffrey Al-Bukhari oge da'i muda, da'i kondang jutaan umat manusia sahanu teu apal ka Ustaz Jeffrey Al-Bukhari ngantun kenti payun masih kene anom berarti maut mah tedinu kolot tedinu ngora ayo nama sok seer jalmi nu maut ngadadak alatan utu udur hela bukas Ustaz Jeffrey ge te udur hela tegering hela maut na alatan kecelakaan ayah doi artis nu ngalagu mapai-mapai jalan satapak ngaran Haji Darso eta teh maut nage sarua neng ecep ma ibi umi ngadadak eta teh kunaon Darso maut na ngadadak capeun mapai-mapai jalan satapak wae. Dicarekan Darso ulah mapai-mapai jalan satapak kalah naik kana tanyakan burangrang tapi da Darso teh teu nepi ieu naik nage majarkeun teh cenah rek nyusul ka bogoh jauh akhirna Darso kaburu capeun ngagoler dina amparan sajadah. Nah, umur mah nu Gusti Allah iya papa nu palisisi umur sabar tahun ayeuna tos 58 tahun oh okomo abah macan tos 60 tahun asa poe doi abah horeng. Kamu geus 70 mah euceuh mangkaning bayina sitin wa sab'in umur teh antara 60 jeung 70 mun abah 60 sapoe deui mun anu 70 can maot wae berarti sudah lolos dari kematian. Suatu saat pastikan datang ngaran maot lain mungkin tapi pas. Suatu saat pastikan datang saat-saat paling menakutkan sang malaikat pencabut nyawa dan merenggut ruhmu dari badan tak seorang pun yang akan dapat menolongmu dari kematian juga hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Ibu kerengkak-engkakan sakarat ayak malaikat terojo malaikat Izrail rek nyabut nyawa malaikat tidak bisa dirangsang ku serang malaikat tidak bisa disewa ku mobil alfar ketika semua nyawa tidak berada nyawa kosta ayah ida ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun malaikat Izrail akan tepat nyabut nyawa ka urang sadaya naon nurek dibawa ku ibu naon nurek dibawa ku bapa eueuh deui maot iwati nu dibawa amal urang dan nu maot na oge urang lain soleh. Teu eling ieu nu dihareup mah maot mah bawa amal soleh ari amal manehanna narek di kamanakeun mun ibu maot mawa amal soleh ke soleh maot mawa nu saha nah soleh oge hayang bawa-bawa ah. Ibu mata teh ayeuna pikirkeun urang di alam dunia teh tempat tatanin tempat di akhirat mah panin di alam dunia tempat pepelakan isukan urang di akhirat bakal metik hasil kana kerep pepelakan di alam dunia cekolot mah melak cabe bakal jadi sok atuh bantuan ibu nyora melak cabe bakal jadi cabe melak benteng jadi areuy eceuk melak bonteng mah lamun melak bonteng jadi bonteng deui tong dipepelak atuh ka cape-cape golerkeun ku saurang pukul harita kene ku saurang mun arek jadi bonteng-bonteng deui melak cabe bakal jadi sok bantuan nyora melak goreng bakal jadi melak hade bakal jadi ieu abah ieu nu paling dieu nu tiluan opatan ngajajar ieu harirup henteu. Ari apa kalau olhok teu puguh atau disebut nyora da meureun hirup pantes ngan bingung ieu mah hirup da teu nyora disebut patung jeung cengcelengan da oyang sok abah geura barangkit di alam barja da meureun parae sok geura urang dicek sorana ibu aya neng aya repeh pa aya. Kieu teh teh baru hodon. Kakarek meureun ningali nu geulis abah jiga kieu nya. Aduh, musibah rajang dipolong ku aki-aki.
Kan kene ya tahya kita nukar resep di tukang grup hijau tomat ikatan jomblo-jomblo terhormat. Mun aa ya teh santri atawa ti mana teh? Oh, masya Allah neng, tah ya daftar ya. Gaduh caroge masing hoyong ka santri nya. Bageur geulis ari gaduh santri mah caroge teh ka santri mah bakal barokah ka mama hidep. Gaduh minantu santri mah moal hese sabab santri mah sok sagala bisa. Geur ajaran engke nikah ka santri mitoha koret di ruqyah. Mo teh kitu. Sok atuh lamun rek kaprok-kaprok kabeh ari eceut teh. Kitu. Sok itu sok menemeng melecehkan santri ka babaturan teh tua teh ulah cenah kita cenah ulah hayang boga salah ka santri naon cenah santri mah uah duitan tuh ayeuna ge barudug jeung jang jutu teh gagaro wae teh mati rewati mati insyaallah dengan budugmu ya teh subhanul yaum rizalul ulama untuk di masa yang akan datang hayang jadi ulama teh jang kudu ngalaman budug heula. Tak tingali MC Kang Haji ya teh gagah kiai meunang mah santren kieu teh ledang buduk gitu teh. Abdi video-video eceu ya kakarek da dibere kursi teh kursi SD gitu. Ai panggung meni gede ari kursi kieu teh. Kumaha komite teh teh kursi teh asa jadi tukang cukur itu. Oke, dah bangga tuh tepang jeung urang Cibumur ya teh. Kita ladang masantren, ladang buduk bisa gitu teh. Alhamdulillah. Ulah sok setil nengkeun bae santri baruduk wajar da ustadna ge Bu. Bunga ustadna. Astagfirullah. Subhanallah we gelo eta. Da ustad nyebut buduk. Tah ieu nu buduk mah. Makan bae jang buduk-buduk ge barok. Barorok ijemna jadi. Gehel ayang buk baroka. Ayang ku saya tadi garawan tadi ubaran na baroka. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Neng, tos di sakolahkan ku mama, tos di kapondokan ku mama, geus di SD kan, tamat tamat di SD kemana di dia? SMP atawa ka sanawiyah tuluy ka ditu ka SMA atawa ka aliyah. Neng teh amis sarole. Hah, amis teh jadi awewe run. Apal awewe run tah? Sok nu kieu geura ye bareng. Panona alus. Ah, bener dibawa edan mah tuluy nyambut. Bener edan. Ari dibawa eling rehe si eta. Ieu dibawa edan bekas. Abdi mah sieun kunu aredan kieu balik jadi ka bawa ge. GR acak. Nari kamu nyebut gelo seta. Yeay, kita grup iyo meni molotot nyebut gelo. Abdi teh jauh aja kadi teh nyacape nyalila nyajalan butut der disebut gelo. Rasakeun kalau nyebut gelo mah kudu dicek cekelan. Sing tamat ngajina ulah dicekek payah. Yuk tulekeun warena. Panona alus. Sok tulikan di tempat teh hareti gigir asik tului manahan cakal kelakuan awas ya tong abrut dulu jablay jerkut 15.000 atau jerna jukut manahan cakal tului kelakuan tarikan mak gunta ganti tersirik mak sok makna budak edan teh kumaha inungna berarti inungna ge arena sok tulikeun naha kunaon nu bangor tulikeun naha kunaon nu geulis loba sigana mah asa aing betul gunta ganti tasirikna tulikeun kulit kelir koneng akui huntuna bodas cipung biwir berem-berem ah bet kuting jawir kotok setemeng
Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Lanjut, lanjut. Atur nuwun ka kersana Kang Haji MC. Aa. Gila laki teh menila loyo kieu. Teu komo eta mah jiga nu karoran vitamin. Aja atuh rek kumaha pagerna anak rek kumaha solehna anak bapa nage meni laleuleus jiga nu kurang vitamin. Ya ibu, ibu. Bapak komite, bapak kepala sekolah, jangankan mereka-mereka guru-guru kita tercinta, apalagi orang tua. Neng. Neng. Gaduh mama. Gaduh. Bapak. Gaduh. Berarti neng teh kaluar tina rahim saha? Mama, dijieun ku saha? Mama. Anu reuneuhna saha? Mama. Nu ngareuneuhanna? Mama. Nu ngajuruna saha? Mama. Nu nyengcelana saha? Mama. Eta parah we engke budak. Jeung apa bade sok ngintip meureun? Neng oge isukan bakal ngalaman jadi indung. Berarti neng hiji waktu isukan geus nikah bakal boga budak. Aa bakal jadi kepala rumah tangga, bakal jadi bapak. Neng. Neng. Ti ayeuna persiapan amih keturunan alalus, alakur, balager, saroleh, suami itu pilih yang jujur. Sing tarik nu tanggung jauh. Nu gede perhati. Nu gede kan. Buki peting buki karocelak nyebut gede kanyah meni manyun tuh kaharti tuh udah nu rumah sama gitu tuh butuh gede nu gitu neng jangan gede nu gitu gak ilus tuh bisa dipake emas itu si apa geser ya apa ini apa merdeka ya banyak sok aya kahayang mah bekaskeun we ulah sok nyumpat nyumput ulah sok ditahan bekaskeun da urang teh geus merdeka nih mati ke merdeka cicing di Cibuk Negara Kesatuan Republik Indonesia saha we jelemana nitip sing bisa ngajaga 17 rakaat nah dari mana agama Islam aja we ngahormat batur salat Betul Agustus sak yo kieu meureun. Betul salat yo kieu. Cek. Cek. Dari mulai anak dikandung, dari mulai anak dihamilkan. Cek bantuan atuh Cek. Ibu pernah hamil? Budak ibu aya nu sakola di dieu? Aya. Budak ibu aya nu di pasantren? Putra ibu nu masih di SD ayeuna aya? Jung teang sina balik geus peuting ayeuna mah Cek. Moyah kieu wari mah nya di SD wae. Tujuan semua orang tua eueuh deui iwati hayang boga budak saro. Sok punten ibu ayeuna manfaat budak dipasantrenkeun, disakolakeun. Budak ibu tilu beda-beda profesina. Nah mereka hiji jadi tukang nyanyi. Tah os kitu tuh tah. Tukang nyanyi asyik. Pinter nyanyi jadi juara kahiji nomor kedua jadi tentara bahkan ayeuna ibu boga tetel naik S1 S2 ari abdi mah S-lilin we doakeun neng Bu Haji teh hayang jadi presiden aminan amin janji pokona mah jalan abdi ka dieu tah lamun jadi presiden mah rek dihotmi kabeh moal katalang janji abdi mah jadi presiden abah rek diangkat jadi menteri agama jurusan pertahlilan ngan pada biasana lamun calon-calon geus jaran jiti heula teh neng ka dituna teh sok 80% bohong 10% wadulnya ceu nya aduh aing mah remeh memeh memeh jadi mah lamun aing menang rakyat bakal senang jalan bakal murah harga bakal murah jalan bakal lesang ah wadul wadulnya di mana harga murah anger we nu merosot mah harga kolor komo harga susu mah menonjol Pucuk barudak macan harga kacang ge terjepit. Angger we masyarakat mah warga eceun kararieu mah yeuh nyorang Senin ka Bancen, Salasa nalangsa, Rebo nomrok, Kamis ngalengis, Jumat tugenah, Sabtu aya nu nipu, Ahad ti jedag.
opat kali opat genep belas, pamajikan leweh di imah teboga beas. Angin parat, angin timur, matak murak, daun nangka, malalat seumur-umur di akhirat kana neraka. Nini-nini boga cangkir ditukerkeun kana wadah. Nini-nini aki-aki malikir ke sekolot kudu iba. Ya, acak lebih baik berjalan kaki daripada ayana ibu bersedang hasil korupsi. Lebih baik ayana berjalan kaki urang tapi daek ngaji daripada botak korup. Awas ibu, tong mikiran ini itu, urang mah di alam dunia bukan untuk bahagia. Urang mah di alam dunia lain untuk senang. Tempat na capek jeung tempat na riweuh. Anak sok ngagoda kana iman, dunia sok ngagoda kana iman. Nitip ibu jeung bapa, sing karuat akidah, sing karuat iman. Komo abah geuning keur ngaji oge sarua abah, ningali nu geulis ge mah teu kuat iman teh. Meuni teu ngicep-ngicep. Sarua wahai anak santri, anak muda, perjalanan kehidupan pasti penuh rintang, penuh uji, penuh coba. Kade, jang da urang teh sok papangi jeung ranjau kehidupan lain rana, rana ribut. Si eta mah aneh pikiranna teh ka rana. Rana ge nu penting ngeureuyeuh ngaji jang. Ati kana geus ngasaan we geuning apal rana ngeuna. Itu mah apaleun rana ngeuna. Apa ku matak jadi rana ge bau cenah. Namun ngeunah mah laku. Ku matak teu laku ge ba. Mau dapat ustad oge sami di dieu nama tinu barokah tinu bau wae sok teh mah kitu sanggunya rekeun abah. Siapa seri wae, aku penuh pertanyaan dan penasaran dalam hati, ada apa sebenarnya di hati abah. Dina wadah aya kacang polong, mangi ali ti pasir kirisik. Eta si abah meni teu eureun melong, ningali abdi mirip Dewi. Asik. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ibu proses hayang anak sok sing kompak, hayang anak soleh. Hah, neng bukan hal yang mudah. Neng teh dicetak heula, diempe-empe heula, bapak nyengcre heula. Tuluy ayeuna dihamilkeun ku mamah 8 bulan lilana. Ibu pasti kakarek ayeuna. Tanaon nu kitu teh ngaranna? Hah? Mual. Heeh. Sok aya ibu keur ngidak mual. Tuh neng, awas entong sombong ka mamahnya. Mamah teh ngalaman heula uong. Neng isukan ayeuna geulis sote awak kitu alus, isukan mah geus hamil mah neng jiga urang kadut. Tu si neng nu jilbab abu meni geulis neng. Jilbab eta tah. Hei neng nu jilbab abu, geulis cantik siga ulat bulu. Dapat salam dari ayah ibu, tamat kuliah jadi menantu. Breh kanu beh dieu. Hei emak nu daster biru, hidung pesek siga goreng tahu. Bojo akang nu anak tilu, mun seuri koneng tara nyikat. Awas neng salah we mah 20. Mobil sedan warnana hejo, awewe jaman. Ayo nak ngan bisa dan tebisa. Awas ngejo ngaji, awas neng ari HP elit ari ngaji sulit cu. Daya nama gitu, ari ilmu TikTok banyak yang hafal, ayo nama ari ilmu tajwid banyak yang gagal. Itu betul. Betul. Yang diharapkan ibu pun kan budak nomor kahiji, ayo nama pinter nyanyi juara kahiji. Budak nomor kedua pinter puisi. Budak nomor ketiga rajin maca Al-Quran. Hafal mah henteu. Ibu rek tak maut, akang ayo nama kersakarat. Emak nuju engkak-engkakan, rek dicabut nyawa. Nu dibutuhkan ku ibu jeung ku bapak, anak nomor hiji, nomor dua, nomor ketiga. Sing kompak nomor hiji, dua, dua, tilu. Sugan emak mah
Kersakarat budak pinter nyanyi, cek budak nanti aku persembahkan mamah lagu mama, lagu mama. Naon lagu Neng yang terakhir untuk mamah. Budak nu jadi tentara mawa pistol bari ngageruan ka tangana, saudara-saudara. Pamacakeun Quran mamah kersakarat teu dibacakeun di bedil sia. Tapi anak ibu tilu kabehanana bisa maca Al-Qur'an. Akidahna kuat, ma'rifatna akurat. Bapak kersakarat ditinggalikan ku inung jengku bapak, ditinggalikan ku anak jengku tatangana. Anak anu pinter maca Al-Qur'an, rajin maca Al-Qur'an, teu cicingeun kabeh maraca Yasin. Tuluykeun atuh innaka laminal. Hayang bisa kitu ibu anak ayeuna pinter maca Al-Qur'an, initkeun ka madrasah. Sing naek ngaji, sing naek ngaji. Tak ojo ge saru. Ubar galau ngaji, obat bingung. Ngaji. Para rusing. Ngaji. Nyeri hate. Ngaji. Rariweuh. Ngaji. Salaki leungit. Ngaji. Teangan. Astagfirullahalazim. Lios eta mah. Salakina leungit meureun maca Yasin mapay-mapay jalan. Ibu, ibu, mana naros ibu, ari salaki ibu, pernah hamil henteu? Punten pak, tu ngareuna nyencle wungkul pak. Geuning hayang boga budak teh ibu, anu berjuang. Pamajikan bapak yang merasakan kesakit. Ngajuru ibu nyeri henteu? Tuh, pak nyeri. Teu kabayang atuh da nyerina kumaha pamajikan bapak nu keur ngalahirkeun budak. Budak nu kaluar 3 kilo ari nu sok asup 3 on. Cicing-cicing lain jorang mik hartian ku si itu tuh. Budak nu dikaluarkeun ku ibu mah nya gede nya gondrong, ari nu asup nya leutik nya gundul sokeu. Jang, nu keur baroga kabogoh ngan ulah bobogohan ieu, ulah pacaran neng terluka kah de? Bisi 5 tahun pacaran, 5 tahun bobogohan ai dikawin ku batur. Sok aya nama sing loba ngaji muliakeun orang tua. Ibu maot, ibu teu aya di alam dunia. Angerce nu ngalir pahala, nu ngalir ganjaran, nu ngalir matak nyelametkeun jembang jadi alam barja. Hiji, sedekah jariah. Dua, ilmu anu manfaat. Tilu, doa anak anu soleh. Ibu teh waro-waro budak geus kieu hayang soleh. Ibu nuju hamil 4 bulan punten ceuk anak dina kandungan ibu. Rahim ibu nganung budak janina nama Yuswa 4 bulan. Osok ibu di dieu di lemur ieu ngayakeun pangaosan ngariung 4 bulan. Bedul lila-lila teuing ngariung 4 bulan. Anu kieu aliran sesat anu kieu. Nyiksa jelema ngariungkeun jelema 4 bulan. Ayeuna ge kakarek ngariung sajam meni geus cangkeul meni geus aral kom 4 bulan. Ibu aya di dieu pangaosan rutinan sok aya? Ya. Jawab marhaban sok aya? Ya. Solawatan. Ya. Yasinan. Ya. Tahlilan. Ya. Mun aya nu maraot sok tarahlil. Ya. Nya ulah pepejeuh nu maraot mah ulah. Nu tahlil mah nu harirup. Maknya nu maraot tarahlil. Ari nu hirup arudud. Agus mal bener ngajijeng nu area dan kieu mah ceuk. Ibu, ibu nuju hamil ka kandungan budak di kandung Yusu 4 bulan janin dina rahim ibu. Tos mulai dunia dikorbankeun, tidak menghitungkan untung dan rugi, sanajan beak duit 2 juta, nu penting anak soleh. Punten Bu, keur 4 bulan na ibu ngayakeun pangaosan. Ibu, artosep 2 juta. Nu dipalar hayang budak soleh, harita tos nampak kesolehan anak belum? Belum. Da budak nage can lah. Geus 8 bulan tinggal ibu beuteung beki ngabadaga di Allah. Budak di jero teh teu jero hayang kaluar, bapana ti luar maksa wae teh teu jero hayang ka jero. Untung teu perawis oge. Pecah ketuban ibu tinggal ireng perjuangan mama sampai nyawa rida dikorbankeun demi an. Kajeun teuing nu penting anak soleh. Soleh pecah ketuban salaki ibu setia untungna geuwat dibawa ka bidan teu dibawa ka rumah makan. Datang ka bidan hejeunkeun tarik napas nyamuhun da tarik tamang mah Agustusan naik kana ranyang sok nyamuhun da kana kenteng mah luhur teuing
Oce ngahejen salaki milu babantu ngahejen cek bidan hejen kan salaki jemilu cek bidan TKD cenah ibu tang wakain aliren tuluy ngahejen budak sakedap deui kaluar tagening rambut geus katingali padahal rambut inungna keneh sakali deui makana ge milu atuh ngahejen neng borosot teh ibu maka luar budak bapak eueuh kakuatan waktu harita tong balaga ka pamajikan sanajan milu babantu ngahojeun geuning lalaki mah teu borosot orok kalah borosot koneng awas matak jangan main lukai hati istri tong nganyeri pamajikan satu kali istri terluka hatena hese obatna doraka keur jadi lalakina kolotot ke pamajikan teh nahaonan kang atuh pamajikan teh ceuri ku ngalpoe tazam-tazam ka hatamu seram-seram perbuatanmu tak tahan mata dan telinga menerima kenyataan sakit hati alatan perkataan suami ibu ibu sok bapak hayang soleh budak turutan ayeuna tuh contoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tong nyalahkeun budak pak lamun budak teu soleh tapi introspeksi diri da solehna anak mah kumaha solehna indung jeung bapak matak ibu lamun gaduh hoyong budak soleh ibu kudu solehah salaki aden ladenan salaki kaulaan tah sokang sokang keprok di agak bagian akang salaki ladenan, salaki kaulaan, ulah iya mah hayang peketut haseum hareupeun salaki. Rumah tangga karena materi, ada uang abang sayang, tidak ada uang abang. Ada pulus lulus, eueuh pulus mampus, ari salaki loba duitan mah puguh we gering beusan jadi ubaran di tamaan. Giliran salaki eueuh duitan gering ripu ge dipotoan we hayo disetatuskeun. Salaki kuring mah keur mun taber cenah sakedeung deui koin bedul. Istri solehah mapun teh neng selalu mencintai suami sepenuh hati. Balik ngaji harupun salaki teh eueuh teu sing daek ngadang. Ngadang danan diri lain ngadangkak. Ngadangukeun obrolan salaki bae eti lain ngadangkak. Ngadangkak teu pararugu atuh meureun keungeun salaki ge. Kumaha mun liwat ayeuna salaki ka dieu eceuk kuluy kieu. Meureun ceuk salaki teh bedul itu ya pakakak hidung. Assalamualaikum warahmatullahi ibu ibu moga budak hayang soleh satu nama beri yang baik neng isukan bari gaduh putra tina persiapkan naminya ulah nami tianu tu pararuguh saha namina eta cenah ieu mah neng Febriani da lahirna bulan Februari ari eta nu adina Apriliani ari eta nu bulan Maret saha ece eta masih meri cenah gitu ece ada tetangga abdi ge gaya jang saha nami humul muplihun dengan panggil masuk di lili-lili hari itu adi aang dartahum dengan sok di aang hari itu nu adi nu awewe si isawatun bedul beak salma koro dipake ngaran budak mun istri ngangu Siti Siti Maryam tak juga emak gaya Siti Maisaroh dengan lemun kapoe jadi Siti Maisirah Siti main munah jadi Siti Mue maneh gaya dia abdi neng ngaran teh jang sana mi gani atuh gani mah cenah tina goni tina asmaul husna ngange abdul jadi abdul goni ah moal cenah bu haji abdi mah ngaran gani teh lain tina asmaul husna tina naon atuh singkatan bapak abdi angga inung abdi nani jadi gani oh kumaha cenah cing lamun inung maneh mumun bapak maneh iding muning kabayang lamun bapana abas inungna kokom anakna jadi eta palebah lamun bapana tata inungna ai anakna jadi gusti mah beri nama yang baik ece nu kadua wayu ati buku anak berilah pendidik the lesson indispensable for human being we saw it the existence of one wasn't possible the lesson was essential for suffering the most complicating problem kaharti hento sarua abdi gento eta ge sakitu-kituna mun ngapalkeun parang ti pidato kan bae ngacaprak oge lah teu rugi da abdi mah balik bakal di barokahan asok nyanya huanan dibayar di bahanan kumaha panitia we keuneh usan ka
panitia, eta mah urusan komite, urusan kepala sekolah. Kan dak kepala sekolah ge jalmi eling ieu. Eling teu bapa kepala. Oh, tah mah eling teu na abdi mah ke heula kumaha engke mere gede jeung leutikna. Mun mere gede berarti pak kepala sekolah teh. Sok sing kompak atuh. Mun mere gede berarti. Nih, mun mere leutik berarti henteu. Tegede. Tadi kapi nyebut gelo, tuluy kak ustad nyebut buduk, iya ayo naka kepala sekolah nyebut tuh eling, dasar jemaah nu aredan. Neng ari ngajawab salah, ulah sok nyuntrung-nyuntrung tak-tak batur. Ibu, ibu, didik anakku pendidikan agak. Karena tindih delay sing indispensable for human being. Agama jadi penting kedudukannya. Tanpa agama mustahil dunia bakal aman. Delay sing was essential for solving the most complicating problem. Agama sanggup mengeluarkan solusi. Satu jalan keluar dari 1001 macam kesulitan. Yakin bapak, yakin aja. Ku iman kuat, ku akidah kuat. Anak ayanak pinuh ku ilmu agama. Tingali moal matak jadi dosa, moal matak jadi cilaka ka ibu jeung bapa. Tapi sabalikna nu kurang didikan agama, loba barudak pamuda jaman ayeuna, sakola henteu, masantren henteu, usaha henteu, ari hayang udud minta ka kolot. Aya nu kitu teu? Iya. Coli dianting leuhung lamun ku emas doraka ge payu keneh kana duit. Ieu mah dianting ku kawat nu hideung meunang mulung. Dikongkorong ku tali sapatu atur mah ku emas. Leuhung doraka ge ari ku emas mah payu keneh kana duit. Ieu mah leungeun ditatoan kenca ka tu ai budak suang leweh. Alah. Ai modal disolokan. Bahasa anjing, anjing ari jajan cilok. Alah geuleuh. Ibu teu bisa ngadidikna, ibu teu bisa mapatahan budak. Da bodo ibu ku ilmu agama sok ka madrasah, ka pasantren, serenkeun ka kia. Ibu sing bangga di dia gaduh kiai, gaduh guru. Ulah sok ayeuna ibu koret, budak bisa ngaji alhamdulillah, budak bisa merarakatan salat alhamdulillah, budak bisa ayeuna akidahna kuat alhamdulillah. Ladang kiai nu mapatahan, sok ibu mikir ti ayeuna, sataun sakali mah da moal rugi, moal nyaepkeun harta banda, moal nyaepkeun materi. Kiai teh pangmalikeun sarung BHE sugan nu sajuta keur Idul Fitri. Ieu mah kiai teh diantep nasibna teh sarung teh urutin nu maot deui, nu maot deui. Atuh dipake ngaimaman berjamaah subuh teh kalah ngajungjurigan. Mata di lemur abdi mah ibu ayeuna seueur kiai jujur. Ece. Manya aya kiai juri garisin. Man anak man. Sapaa man ana laulaku. Kaifa ma hukum. Kewajiban orang tua untuk anak waliyutin humin halalin, beri makanan anu halal. Sok ibu nu bergizi nu bervitamin, ulah menang tina Bang Emok bikin ke budak mah ulah doraka eta teh. Ari budak hayang soleh, ari Bang Emok teh dieureunan komo dipake mayar ka budak mata jang sakola, tuluy dipake jajan ku budak. Alah rek soleh kumaha beureun kalah molotot ka inung ge manggil eueuh sopan da tina Bang Emok duitna nyokap ka inung teh ka bapana bokap torojol uana wakaf. Sok neng bade sakola mah assalamualaikum mah assalamualaikum pah ya mah dah mama dah papa lanceukna sidiran dah diran cen. Pasian tuangkeun anu halal alhamdulillah hatur nuhun ka bapa-bapa guru SD nami teh SD Cibungur wabil khusus ka bapa komite wabil khusus ka bapa kepala sekolah sadayana anu parantos berjuang mendidik anak putra putri ibu dan bapa. Nitip bisi bodoh wae, bisi tepinter wae, bisi tesoleh wae. Jangan menyalahkan bapak kepala sekolah, jangan menyalahkan guru-guru sekolah.
sabab solehna budak 100% didikan, bukan guru yang untuk mendidik, bukan kiai yang untuk mendidik, tapi untuk menyolehkan anak 100% adalah indung jeung bapak nak kanggo nu ngadidikna. Satu, anak beri nama yang baik. Dua, beri pendidikan. Tilu, beli makanan anu halal. Sakitu nu kapihatur, kirang melangkung dahapunten kasadayana. Cicing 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 tawa kacang atuh geuning juring bae carang ka atuh. Ce acan doa ieu teh abdi mah bade undur diri ti payun, karesan hiji abdi eri jibujengeun, utamina abdi kedah teras enggal wangsul di katasik, pun bapak nuju teu damang ti doana ibu, pun bapak teh tos lami teu damang, mung ayeuna rada payah hoyong didoakeun ku sadayana enggal disehatkeun deui ku Allah. Upami Allah bade ngilangkeun panyawatna, kang pun bapak hoyong segera pun bapak disehatkeun. Saupamina pun bapak da teu kagungan urang yuswa mah bade dipundut ku nu kagungan sami abdi geuna janten putrana. Sanaos abdi berat hati tapi Allah nu maha kawasa, segala sesuatu Allah yang menentukan. Semoga Allah memberikan yang terbaik kang pun bapak, panyawatna enggal disehatkeun deui, enggal diangkat deui digentos ku sehat, amin ya robbal alamin. Ibu tong wakat sengkat hormati ieu pangaosan ieu acara sadayana, teu acan aya aosan Al-Qur'an, teu acan aya sambutan-sambutan, apalagi orang tua murid tekeng waka aruih tekeng waka balubar ngawas. Yakin ibu senajan taya numuruhan pengawasan, senajan taya numhadiahan, Allah nubade masihan hadiah, Allah nubade masihan buruh. Naon buruh nuker ngaji dosa dihampura ku Gusti, ha dosa ibu jeng bapak dihampura ku Allah. Uih ti dia urang singkarenging ilmu anu manfaat, tak da barang dahar maat tos neng tos didahar eta seneng kacan. Oh ges arerep doi udah lahar we merenti tadi tehnya. Urang dieu mah teu hese ngaji teh nu penting da daek hadir eceuk lain dahar. Duakeun para guru-guru sadayana, para kiai, para ulama di dieu sing sarehat para jang yuswana, amin ya robbal alamin. Cipeujeuh jalan ceurih meuli kupat di abonan, pupujeuh pami merulih ulang upat ka awonan, sajam pas langkung 10 menit abdi ceramah. Mudah-mudahan ageung manfaat sinareng barokahna. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.